Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian kidemang Gunung Halu dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan Mang Sabihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana, atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet, amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkit ieu simkuring sejami dangkeun hiji jejer carita anu judulna Gumilar karya Bapak E. Sukandar bagian anu ka-29. Kumaha salajengna lalakon Gumilar, hayu urang sami-sami ngabandungan. Namun sate acana dilajengkeun kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna oge nu sanesna. Oge aya channel simkuringnya kanggo dongeng di teh nyaeta channel Kidemang Gunung Halu mangga tiasa dibujengan insyaallah kege di pedar dongeng-dongeng nu sanesna di channel eta. Oge ulah hilap di like di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun atuh mugi wasilah palawargi nu kersa nge-share ieu dongeng Sunda khususna di jaman kiwari tiasa nanyeur deui. Oge anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan atuh mugi sing tiasa janten rencang anu ngahibur satiap aktivitas palawargi sadayana nya. Anu nuju masakna, gegerohna, nyeseuhna, kanggo ibu-ibu di bumi nya, bari nyantaina, atuh bari ngajahit, kanggo anu di tempat konveksi seueur, anu sok ngarupingkeun dongeng di kantorna, sadayana, karencangan padamelan palawargi sadayana. Pokona mah kum, kadulur-dulur nu aya di lembur baraya nu aya di kota, wilujeng ngadangukeun, oge anu di perjalananana. Bari nyupiranana pokona mah kasadayananya anu dipangumbara anana seueur wargi-wargi anu kiwari nuju ngumbara milari bekal ibadah di luar negeri sok ngupingkeun dongeng mugia sing tiasa janten landong katina. Kapala wargi anu peryogi ramuan gurah tiasa dipesennya aya kontakna dina profil oge dina deskripsi. Tiasa dipujengan kanggo terapi gurah jarak jauh oge kapala wargi nu memang priyogi kaos tiasa kaos kisah tanah Sundanya tiasa di WA nomor anu tertera. Oge kapala wargi anu gaduh produk hoyong diiklankeun mangga tiasa ya, mudah-mudahan sing tiasa janten wasilah saling bantos. Supados teu nyangkolong ting kana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Gumilar bagian anu ka-29. Mangga ka parayun sadayana. Wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Peuting jempling rineh simpe pangsi bedeng teh kawas nunga harep-hep eukeur rumah tibeurang natas hujan gede ngagebret eureun-eureun katambah keur meujehna poek bulan deui. Ngaran-ngaran di kontrakan atuh nu sakuriling bungkingna ngagigidig kebon karet buruan becrek nguyumbang pinuh cileuncang munasabah matak hoream turun ti imah unjang-anjang dipaksakeun oge matak blok suku dibakiak matak ripuh lantaran pasti nyeblok kana taneuh ledo. Gedongna tuan kawasa nu biasana harengheng kudu ngajaraga harita mah katempona rehe comrek tiiseun sanajan di luar mah tetep ngebrak caang bulan di lampuan saban juru hareup tukang dipasangan lampu 40 watt. Munasabah hareupeun gedong teh ayeuna mah taya nu ngulampreng atawa haneuteun kudu ngadarongeng atawa ting peledud udud.
Lantaran si Gobang teh gesababaraha poe ka Cibalieur nuturkeun anak pamajikanana nu geus leuwih ti heula baralik, inditna si Gobang ayeuna lain nganjang tapi init balik lantaran geus kaluar tina pagaweanana salaku kapercayaanana tuan kawasa. Ieu teh minangka nohonan janggina nu jadi guruna. Manehna sejak babalik pikir kitu deui si Bandi jeung si Kuje tuturut munding barali kalemburna dipameungpeuk. Da tadina oge ukur nuturkeun si Gobang, saenyana mah maranehna teh ditahan ku tuan kawasa, tapi teu daekeun dumeh eueuh nu dipake andelan. Ari peta kapan nganyin dosa we ka sasama sarta nimbulkeun kasusah ka balarea, tungtungna boga rasa isin ku diri era ku awak sorangan. Teu kaduga lamun padeuleu beungeut jeung urang-urang kontrak, ulah-ulah pada ngajarebian mun papanggih teh. Puguh si Gobang nu jadi andalanana kalahkah ngabengbeos ka lemburna, ongkoh deui manor kemed jeung manor iding ayeuna mah geus baralik deui kana pagaweanana, da ti heula mah pipiluun soteh bane wae kabawakeun ku si Gobang. Ngarah perelek jeung kuah bekah kawantu tukang tuman tadina atupan tukang leletak ngejilat. Ieu sababna pangna di gedong tuan kawasa taya nu jaga. Katempona di luar ti iseuna keur ari di jero mah taya parobahan naon-naon. Lampu di tengah imah ngagebrai caang keneh tandaning tuan kawasa masih keneh nyaring. Gumilar harita bareng jeung Arman keur ngicipriit kekeceprekan dina cileuncang jalan. Maksudna mah rek mapageun pauhi ka pangununan, nu biasana pukul 1 geus balik, harita mah sakitu geus jam 9 peuting masih keneh tacan datang. Digawe ngalemur babarengan jeung Kiraksa. Nepi ka jalan lebakeun gedong tuan kawasa, kabireungeuh ditongoh aya nu kokolebatan ka pipireun gedong. Gumilar jeung Arman ngarandeg. Ngarasa curiga oge lantaran di gedong teh taya nu tugur, tapi kolebatna mah sidik sigaring kigna jelema. Piraku tuan kawasa ku kulunuan keneh weyah kieu. Oge datangna ti tukang deuih kawas nu rek ngalakukeun goreng. Sanggeus ngajejempe sajongjonan sarta eueuh nu nyurigakeun, leos bae ieu dua sobat teh ari niti ngajarugjug ka pabrik. Kabeneranana teh nu rek dipapageunana geus tingkulu nu kaluar rek barali. Uum geuning, nah make mapageun sagala ieu teh. Ceuk pauhi, tara nyebut jana deui ayeuna mah lantaran kahayangna Mang Salhapi ngaranna kudu diganti ku ngaran Gumilar sakumaha katerangan asmita anakna. Yen wijana teh ngaran anu sajatina mah Gumilar. Ih melang atuh aki, mangkaning poek bulan. Walon Gumilar bari ngareret ka Kiraksa. Geus kitu mah, bring bae ari nit ninggalkeun wewangunan pabrik di hareup pauhi jeung Kiraksa ngarendeng dituturkeun ku Arman jeung Gumilar anu ngiclik pandeuri. Nepi ka gedong tuan kawasa, kabireungeuh di jero teh aya kalangkang ting juringkang jeung kadenge sora dukdek. Kawas aya barang teas di aradu. Eukeur mah tadi geus ngarasa curiga lantaran neuleu anu ting kolebat ka pipireun gedong. Ayeuna katambah deui kudu deuleuan jeung dedengean anu nimbulkeun tanda tanya. Bari ngaraneg pok Gumilar nyarita ka pauhi jeung ka Kiraksa. Mang we, aki dah tos caket. Ayo man, tuturkeun kuring. Gumilar ngajakan ka Arman. Jeleng! Gumilar luncat ka jalan anu berasna ka gedong tuan kawasa. Dituturkeun ku Arman anu teloba polah lantaran manehna geus ngarti kana maksud sobatna. Oge manehna geus boga sangkaan, pasti di jero gedong teh aya naon-naon anu teu beres. Jurelak, jurelak. Gumilar jeung Arman kapipireun gedong, breh katempo panto tukang engab ari disurungkeun bet muka sora nu dakduk beuki tetela. Jeung deui duanana arasup ka jero.
Ari breh teh mata kaget atuh tuan kawasa geus dibakutet sarta didiukeun dina kursi. Sungutna diwewulan ku taplak meja. Breh deui ka tembong aya dua jelema keur ngawut-ngawut eusi lomari. Dibudal badilkeun dialung-alungkeun kaluar. Si Jami'an jeung si Piong keur neangan kunci peuti duit lantaran si tuan keukeuh teu ngabejakeun di mana diteundeuna kunci peuti besi. Bangsat! Gumilar ngajorok bari nyeureudeg ka si Jami'an sedengkeun Arman geus teu nunggu parentah deui. Manehna ngagajleng ka hareupeun si Piong. Si Jami'an jeung si Piong anu keur samemena ngawut-ngawut eusi lomari, barang breh mireungeuh dua jelema anu anyar datang. Teu ngalobakeun deui omong dages ka judi naon anu bakal pikareupeunana. Seak bae maranehna narajang. Si Jami'an ngahembatkeun panenggeul ku jidar buleud meunang nyamber tina meja rek ngababuk sirah Gumilar, sedengkeun si Piong ngahiukeun peureupna rek ninggang cukang irung Arman. Gumilar nu memang geus taki-taki ngagentak ngarempodkeun awakna dina gerakan gaya monyet ngemil, leungeun kencana ngabeset rek notog iga burung si Jami'an nu taya aling-alingna. Tapi lawana oge lain budak kamari ieu, sakilat nyeserkeun sukuna Malik ngawangun kuda-kuda nyerong bari karawak newak leungeun lawan. Tapi Gumilar teu eleh kesit, leuwih ti heula manehna ngarodon bari narik leungeun kencana diganti dipake ngababuk pigelang musuh. Barang jedak gancang ditarik deui ngawangun siku nu saterusna ngabadug kana gado. Bareng jeung eta, sukuna oge teu cicing sakilat nyamber ka kemplong si Jami'an. Balukarna teu bisa ditahan deui atuh, si Jami'an ngageblak nang karak bengkang, leungeuna komper gado asa nyengsol, jidarna meceleng jauh. Korejat, si Jami'an hudang. Kanyerina teu dirasa, amarahna geus teu dicatur deui tembong dina sorot panona anu ngagebur hurung. Teu ngalobakeun dicatur, seak manehna ngerontok beuheung. Gumilar rikat jingkrak dina gerakan hap-hap pindah nandingan gerakan musuh. Waktu si Jami'an ngarontok tempat kosong, suku Gumilar ngahiat rek najong ke kemplong. Tapi kalawan kesit, si Jami'an Malik bari nyamber suku musuh. Tapi orok kaya Gumilar oge leuwih kesit narik di sukuna, si Jami'an teu mere kasempetan, manehna ngarontok ngadua kalian lantaran kajudi kuda-kuda musuhna teh loncer. Gumilar teu gugup, suku nu tadi dikejetkeun gentak ditarik ka handapeun dada bari karewek. Pupeuteuyan si Jami'an dicerek sarta dicentok sakaligus dibeset kutu uruh luangna. Si Jami'an kandeg bari tiburial buncelikna ngahangge. Keat jubet tenggelan kepangah hancakan acara hamna. Sana jante di usian sumu gunting oge cukup matak surser para nastiri sakujur badan. Tenggelan Gumilar ayeuna mah geus lain lalawura keuneun. Teu percuma manehna digemleng dina ting jelegurna galura laut kidul teh. Daya tahanna mingkin kuat sedeng tanagana jadi tikel 10 ti biasana. Ari Ceu Imas mah digembleng teh tina ting jelegurna naikna tagihan palawarginya. Teu heran kalawan dina sakoteap oge si Jami'an teh geus bisa diragragkeun kalawan gampang. Eukeur mah manehna masih keneh ngarasa nyeri urut tenggelan pamajid anu can cageur pisan. Ayeuna mangih deui tenggelan anu susah dilawana. Lantaran boh dina ulin, boh dina tenggelan, si Jami'an loba pisan tinggaleunana. Katambah kacepetan Gumilar teu bisa dituturkeun ku si Jami'an. Si Piong anu sagala-galana aya disahanapeun si Jami'an, harita masih jojoh jeung Arman, ngadu jajaten jeung Wowosen. Najan si Piong bener kuat daya tahanna, tapi Arman kacida lincahna. Bubuhan ayeuna mah manehna geus diwarah ku Gumilar, nu pangabisana teu bisa dihina-hina. Waktu si Piong mireung si Jami'an ngalungsar teu walakaya, hatena jadi marmir miris, malah manehna rek kabur ninggalkeun baturna jeung musuhna. Tapi hal ieu teh teu bisa kejadian lantaran barang rek jeleng pisan kalawang panto, kaburu digaet manten sukuna ku Gumilar anu leuwih deukeut kana lawang panto. Atuh geus teu ampun deui, si Piong ngagedebut sirahna notog kana ubin nepikeun kaleng lengan ka turu lengan.
tapi manehna masih keneh bisa hudang sarta bari mundur sakilat ngasukeun tajonganana. Ngan orok kaya, gumilar leuwih rika, barang ngahlang suku narik ngahakan kekomplong sakilat gumilar nenggel bincurang si piong ku peureupna, sarta sakalian peureup nutas ngahanca bincurang teh ngahakan deui palipisanana. Anu antukna, bluk bae si piong nyuuh patunjang-tunjang jeung si Jami'an. Sanges sidik si Jami'an jeung si piong teh walakaya, gumilar marentahkeun ka Arman supaya eta dua jelma teh diringkus, atuh teu talangke ngan raketak raketak bae ditalian ku tambang nu aya di dinya bawana keneh si Jami'an. Bari ngahega gumilar ngalaan tali anu ngabakutet awakna tuan kawasa, baragadal jerek-jeg tuan kawasa nangtung, ret kanu duaan nu keur ngajolopong meunang ngaringkus, sirilik sukuna jengke rek ngajejek sirah si Jami'an. Ngan teu jadi lantaran kaburu dihulag ku gumilar. Enah tuang tekeng najong mastaka ieu maling? Pokna bari ngagentak muruk kana loci nyokot petol. Pestol. Urang cobian dipolongan mastakana ku pestol. Pokna bari ceklek narik palatuk pestol. Atuh pugu we tu merapna ka si Jami'an jeung si piong lain di soakna. Teu bisa dibayangkeun lamun jedor teh maranehna geus pasti karingaran. Weduk soteh ku pakarang ari ku pestol mah tacan dibuktikeun. Ari tuan, kusuku wae teu meunang komo ku pestol. Ari tahun teh sok nyar-nyiar. Ceuk gumilar bari rikat ngepeskeun todongan si tuan. Tesae tuan, nandasa nutos tewalakaya mah. Ceuk gumilar kabawakeun pipiluan ngomong logat Walanda. Aduh, jadi kabalieut. Gabardam bangsat busuk, kajuragan make wani bade ngarampok. Upami teu kabujeng sarumping maneh duaan, juragan hawatos bakal cilaka ka icalan mastaka. Ceuk tuan kawasa bari ngasongkeun leungeuna ka gumilar jeung ka Arman ti dituna mah nganuhunkeun. Saena bae juragan anom, abdi duaan teh ngalangkung ka palihan dieu, katinggal di lebet aya nu jujuringkangan. Sing horeng teh geuningan bangsat. Temal gumilar bari ngareret ka Arman. Esai pisan entah mane duaan sanes padamel onder nimeng. Juragan apal marane sapertosna jauh bumina. Juragan terima kasih kamarane. Caket rorompok mah juragan di bedeng. Leres teu didamel di dieu teh abdi ngiring kapun aki. Atuh ieu rerencangan ngiring sareng Ramana. Walon gumilar. Saha kitu maneh gaduh sepuh teh? Juragan tangtos uninga kepada mal sadayana. Pun aki mah bapak uhi, atuh rerencangan Ramana teh bapak raksa didamelna di pangununan. Well. Si raksa juga si uhi, juragan kenal. Tuan kawasa unggut-unggutan. Ras tuan kawasa teh inget yen paraksa teh bapa nanyi arum anu tiheula kungsi rek digadabah kahormatanana ngan teu tulus lantaran kaburu katulungan ku si Belang. Good. Ayeuna irampog-rampog sasaena cana kumarane ka pamumpuk juragan ayeuna bade nelpon ka pabrik nyuhunkeun mobil kanggo nyandakna. Balik kojenggang tuan kawasa kana telepon minta mobil. Telila gerung mobil datang, burudul upas-upas kontrak dijejerkeun ku manor besar. Cacarita sakedeung jeung tuan kawasa, telila cucat arunggah deui kana mobil bari mawa babandan rek dipasrahkeun kan wajib dipamengpeuh. Gumilar sapada kanca kapaksa kudu milu lantaran manehna jeung Arman sasat menjadi saksi utama. Memeh indi tuan kawasa ngajanggian ka gumilar jeung Arman yen isukan kudu daratang deui ka gedongna.
Tuan kawasa teh aya basana yen deuk meresen minangka nembongkeun ka tumarima anana. Geus kitu mah gerung-gerung mobil teh maju. Tuan kawasa ngajanteng ngawaskeun di lawang gedong, ayeuna mah teu nyorangan. Manehna dibaturan ku dua urang upas kontrak, les mobil musnah diteureuy ku tikungan. Kakarek tuan kawasa asup ka jero dituturkeun ku upas kontrak duaan. Rek dititah beberes nu acak-acakan urut bieu si Jami'an jeung si Pio. Sanu toleh manco mun disapertikeun kana barang dahar mah geus seubeuh deui pangsi kontrak teh ngadenge beja anu mata kelokna geurah mimiti ngadenge beja munculna si Belang nu tindak tandukna salawasna ngabela nu leutik ngabela Arman jeung tukang cendol di pasar tuluy si Belang nyalametkeun Nyi Arum waktu kahormatanana rek digadabah ku tuan kawasa. Terus si Belang ditulungan ku si Colat, hiji maung sancang anu kacida gede tur galakna. Tului di menang beja, si Belang ngelehkeun pamajid, hiji jago nu geus garung taya tandingna. Ayeuna geus deur deui aya beja sumebar, Gumilar jeung Arman geus hasil newak dua rampok di gedongna tuan kawasa. Malah harita teh tuan kawasa geus teu walakaya geus nyandang tatali. Ku ayana beja ieu yen Gumilar jeung Arman geus nulungan tuan kawasa, kabeh jalma geus boga sangkaan. Tangtu ieu dua jalma teh bakal dijadikeun kapercayaanana tuan kawasa minangka gagantina si Gobang nu geus eureun sarta balik ka lembuurna di Cibalieur. Memang hiji sangkaan anu keuna oge, aya alsanana kitu pisan kahayangna tuan kawasa oge anu ditepikeun ka Gumilar jeung ka Arman waktu maranehna daratang ka gedong nohonan pamentana tuan kawasa. Pokna teh perlu pikeun ngajaga dirina tina gangguan-gangguan jelema jahat cenah. Manehna ngarasa kataji ku kawani jeung pangabisa Gumilar jeung Arman anu dianggapna leuwih pinter tibatan si Gobang sarta sanggup ngagaji anu lumayan gedena. Tapi maksudna tuan kawasa kitu teh ku Gumilar teu ditarima, malah satuluyna mah tuan kawasa teh dipapatahan yen pikeun ngajaga kasalametan diri teh teu kudu-kudu jago teuing. Cukup ku diri urang pribadi kudu bisa ngadalian tekad, ucap jeung lampah urang sorangan, ulah nepi kaming partina bebeneran. Lamun tekad urang hade dituturkeun ku ucap lampah nu hade, tara ngaluarkeun ucapan sarta cacarita nu matak nganyerikeun ka sasama, tuluy deui dibuktikeun ku kalakuan urang teu sawenang-wenang ngagunakeun kakawasaan pikeun nindes ka sahandapeun, sok asa mustahil lamun aya nu dengki ka urang. Cenah eta pikeun ngajaga ti jalma-jalma nu goreng kokod, eta mah urangna we kudu ati-ati, sing caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket. Ulah gagabah talobeh dina ngajaga rumah tangga, duka teuing pedah kahartieun bae sugan atawa teuing pinuh ku rasa rumasa, pedah geus ditulungan sasat dijai tina bahaya pati. Dipapatahan kitu ku Gumilar teh manehna teu ngamek, malah manehna ikrar sabisa-bisa rek ngajalankeun papatahna. Manehna rek ngarobah adat kalakuan, sakabeh kajahatan anu kungsi dilakukeun ku manehna moal dilakonan deui, lantaran bener eta teh eueuh mangpaatna, malah matak nimbulkeun kasangsaraan ka papada
pang-pang nak pikeun rahayat jalanta. Ku ngadenge kasanggupan kitu teh, sanajan ta can dibuktikeun jeung prakna oge, boh Gumilar, boh Arman, maranehna teu petot-petot neneda kana maha kawasa. Muga-muga ikrarna Tuan Kawasa teh sing ngabukti jadi kenyataan. Dina balikna deui Gumilar jeung Arman tu wudu rebo ku babawaan minangka pamulang tarima ti Tuan Kawasa. Matak bunga turu sugema nampa pamresen anu lain seutik pangajina. Tapi pangpangna nu matak kacida atoh sarta bungah mah ku ucapan Tuan Kawasa anu boga niat rek babalik pikir. Aya mangsa napa tepung, oge aya mangsa napa pisah. Tegesna moal aya papanggihan anu teu ditungtungan ku papisahan. Memang geus jadi kudrot irodatna pangeran pikeun ngabuktikeun yen barang anyar mah tara aya nu langgeng, kabeh kakeunaan ku sipat robah. Saperti kaayaan Gumilar, sakumaha betana oge cicing di miramare lantaran salilana cicing jeung jelema-jelema anu mikadeudeuh pagiling gisik jeung jelema-jelema anu mikaasih. Geus nepi kana waktuna papisah mah teu bisa diparuntangan. Eukeur mah aya nu nyusulan nya eta mangsal hapi. Turug-turug geus kacida sonona ka inung bapa nu mangkuk di lembur. Lawas-lawas papisah mang taun teu patepung malah dirupana oge geus poho-poho acan. Aya mingguna Gumilar kekeleyengan amit-amit ka sakumna nu warawuh, pangpangna mah ka Aki Sidik sapiri umpi anu geus dianggap akina pribadi. Kacibalieur pupulih ka pamajid katut ka si Gobang anu ayeuna mah geus jadi baraya. Malah waktu manggihan si Colat mah meh sapoe jeput Gumilar idek liheur di guhana. Maung teh terus dibawa ngomong kawas ka jelema bae. Anu katampana ku si Colat mah buah kahartieun, buah henteu da puguh sato atuh. Gawena ngan huang haung we bari gudagi deug huluna ngalendotan ka Gumilar. Kasiraun atuh nya kitu keneh. Dina waktu geus deukeut mangsa-mangsa rek init siraun teh tara ieuh tinggaleun. Kaditu kadieu teh gentel keak mimilu. Kanyi Arung Gumilar beak-beak nyasa sadu, ngukuruk ku caritaan-caritaan nu matak ngagedean hate. Dijelaskeun yen ayana di Garut teh moal kamalinaan, geus tepung jeung inung bapana mah engke oge balik deui merelukeun datang ka miramare pikeun ngajadikeun pasini ngalaksanakeun subaya. Ulah kapalang sabar. Jodoh mah mual kamana geus dipastikeun ku Maha Kawasa, mual aya nu bisa mapalangan. Paribasa jodoh gegeberan pati sagemlengna aya dina kudrot jeung irodatna pangeran. Duh, engkah. Nah betega-tega teh engka Yuyung teh. Nah kunaon Yuyung teh? Betul dicanda. Nyi Arum bari sumegeruk kana tonggong Gumilar anu keur diuk dina bangku bari disaksian ku bulan anu ngemprai caang. Mutuh mata kagagas nuker sedeng birahi mah. Yum nung sanes engkang tega kana cinta. Da saha pijalma eunana nu tega geulis. Engkang teh periyogi heula nepangan kana janten ibu nu ngandung bapa nu ngayuga. Margi sanajan engkang gaduh nung nu bikanya mikadeudeuh mikaasih lahir batin. Moal tulus jadina jalmi nu utami lamun seuk mopohokeun inung bapa nu jadi palantara gumelarna engkang ka alam dunia. Wayahna geulis ku engkang dikantun heula. Ceuk Gumilar bari ngusapan sirah Nyi Arum anu nyusup kana dadana. Geus nepi kana waktu anu geus ditangtukeun, legede teh nu nganteur di mobilan make mobil kontrak.
ngahajak menang mereng injem ti tuan kawasa nu ayeuna mah kalakuan anak geus bageur pisan. Temu bajir wawabuhan jeung gumilar teh nepi robah adat istiadatna. Tuan kawasa ayeuna geus jadi bahan pamujian jalma-jalma di kontrak geus tara ngalakukeun pemerasan tanah deui. Malah nuti heula geus dibeuli kalawan paksa oge ayeuna mah dipulang-pulangkeun deui ka asal nu bogana kalawan teu kudu ngulangkeun duit. Nu ngalanteuran teh ngan ukur samet cigodeg sanggeus sosonoan bring deui mulang ka kontrakan. Teu wudu kabeh oge pada-pada ngaragragkeun cimata. Tibelat kanu rek ninggalkeun aki sidik pamajid. Kirak sapa uhi katut si gobang mah ukur beus nahan merbeina cipanon. Orok kaya sakur nungka sebut awewe mah kabeh pada ngelowe tebeda we tibuda. Waktu mobil nu jajab geus ngageuleuyeung di balik ka kontrak, gumilar Arman jeung Nyi Arum teu marilu deui balik. Ngajaran teng bae neuteup nu balik bari tinggal rupai sedeng mangsal hapinang tung tukang ngeunana. Panona beus kagagas ku jalma-jalma nu mikanya ah mika deudeuh ka incuna. Maksud gumilar manehna moal waka buru-buru init ka Garut, rek reureuh heula dua poe mah di Cigodeg. Itung-itung sosonoan jeung pauhi katut kula wargana nu dianjeurkeun sarta terus reka mancagahar nepungan indung Arman lantaran manehna rek ngajak Arman ka Garut supaya engke dina balikna deui ka pakidulan teh aya batur. Ongkoh deui pangpangna mah pikeun jaminan Nyi Arum supaya hatena teteg deui. Ulah nguyung-nguyung honcewang ngarasa leuwang sieun buah hatena lancalinci luncat mulang udar tina tali gadang. Henteu sagolek pangkek nu ahirna pasini teu ngajadi subaya teu kalaksanakeun. Ngaran-ngaran nu balik ka Bali geusan ngajadi mulang ka bumi pamegaran. Teu beda we ti nu ngalungkeun kuya ka leuwi. Ngerasa pondok harpan bisa tepung deui teh. Tapi geus kitu we suratan takdirna, gumilar rek balik teh loba pisan sesekelanana. Kakarek oge sapoe aya di Cigodeg, anagok teh manehna papangih jeung si Gani nu harita keur kukulunuan jeung si Karsam di pameungpeuk. Puguh we, pikeun si Gani mah teu beda we tinu asa digugat ka nyeri ka peurih waktu nu geus kaliwa, kumireungeuh deui Nyi Arum. Komo deui ieu mah katempona teh rerentetan pisan jeung gumilar. Nu manehna sorangan tacan poho yen eta jalma teh nu nulungan Arman waktu riributan di Cigodeg dina puting nu aya tatanggapan kenang penca. Kangaranan bocoko kagok nu dina tunak tandukna tara ieuh make itungan jeung ijiran petalakuna ngan saukur ngagugu nafsu anu teu puguh. Tetatapas ini diingan jeger bae gumilar teh didupak satarikna. Puguwe kerbalangah pisan sajabana gumilar ti jengkang teh Nyi Arum oge kabawa maninga jengjehe. Ngan Arman lantaran rada anggang maneh namah teka barerangan. Hehehehe, nah ya ku nikmat labu oge menimbung lesot. Hayang rerejengan weh nya weh. Cek si Gani bari ngagakak seuri di jieun-jieun. Ku kitu teh mah meureun agul, Cep. Ongkoh sieun aya nu ngarebut teh eta kabogohna. Ceuk si Karsam nyeun peta pi ka sebeuleun. Gagabah ngomong teh. Naon kasalahan kuring pang nasi laing jojol ngadupak, ha? Gumilar muncereng bakatingku amek, asap pisan dianggap budak ololeho. Kontongnya capek. Hayo sia gigi beurik lamunnya mah sia lalaki. Ieu aing si Gani, lalaki sajati. Pokna teh bari ngaheat sukuna rek najong ka kemplong gumilar anu masih nangtung ajeg. Puguh we hipuna keur pikeun gumilar mah kalawan teu ngeser satunjang beas. Barang ngahlang suku si Gani rek ngahanca ka kemplong ari jetrak bae diteke bincurangna. Atuh puguh we si Gani ngerepeng bari ngajengkat ngan orok kaya. Gumilar ngangsrodkeun sukuna salengka. Kerewek. Keneng si Gani ditewak sarta rada ditarik ka tukang bari dijungjungkeun ngan henteu terus ditotogkeun mah tapi digeueung-geueung sina gagaleongan puguh suku ukurna paksa beulah kitu oge ukur nojer indung sukuna wungkul
Si Gani teu bisa hojah iwalti leungeuna roroesan kawas doger monyet keur ngabojeg. Ayo sia, geura matarinya mah lalaki sajati. Gampang sia deul ka kabatur teh, ha? Ceuk kumilar bari mencet keuneungna sarta digeuweung-geuweung. Atuh si Gani teh jadi sosolontodan jeung aduh-aduhan nyerieun. Aduh. Si Gani cengar-cengir bari humarurung. Pugu cecekolanana dipencet satakerna ongkoh deui ngarasa paur sok sieun ditotogkeun. Si Karsam nempo dudunganana di kakaya teh manehna teu cicingeun. Siak bae naraja ngahembatkeun peureupna. Sakilat ku gumilar kabireungeuh kalawan ngagunakeun gerakan anu riki pisan. Ukur ngalengkah salengkah nyerong bari narik suku si Gani sacara ngadadak pisan. Ana hiuk ari jebrod teh peureup si Karsam nu bangbaraan ngahabeuk kana beungeut si Gani. Aduh! Si Gani ngoceak bari nyengir teh panuna peureum nahan ka nyeri. Atuh si Karsam lain deui ruasna. Bari munur teh manehna hoogkeun, teu sangka bet kadon ngahanca beungeut dununganana. Serepet, si Karsam mesat bedogna maninga barasat herang sarta terus kukulintingan yangan bongohna gumilar. Tapi gumilar namah tenang we teu gugup, malah si Gani anu pupuring ngisan sok sieun bedogna si Karsam nyasab saperti peureupna tadi. Lesotkeun jeung Gani sia, lamun teu hayang disasaak mah ku aing. Si Karsam bari ngamangkeun bedogna. Gumilar teu nemalan, ngan ringeus panonna bangun nugeus apal kana gerakan si Karsam nu keur ngabar bedog. Barang hiuk si Karsam nyabetkeun bedogna, teu kanyahoan kumanehna arman sakilat ngajorelat bari meupeuh pigeulangna si Karsam. Atuh celeng bae bedogna meceleng sarta harita keneh jekuk bae hulu angeuna ditimpu. Si Karsam ngagero eukeur mah reuwas katurug-turug hulu angeun karasa nyeleuk. Antukna sabadana gagaleongan teh ngan gebru bae namru katinihan ku si Gani anu harita geus ditotogkeun ku gumilar. Kawasna bae rek dituluykeun geus daya untupan. Barang harudang teh brengbeng bae si Gani jeung si Karsam jalicir lalumpatan bari ngancam. Eleuh pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag urang tunda di hanjuang siang, urang teundeun di handeuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallah muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.